Yang nomor urian kahiji, kalima, itu kedua, sangat luar biasa penampilan anaknya. Jawara sadaya nage. Nampi harewos di Bapak Gilang Pangajen, saurate bingung, kenentukan saha atau nuka hiji, saha atau nuka dua, saha anu katilu sararas nama sadaya nage sae. Gitu sadaya nage sae. Bingung kermilihkan nentukan anu kahiji anu kedua anak gitu dasar rai sadayana tah anu teu sae mah Mang Emen nya anu teu ngiringan nu ngahepe ari geus burung cingkirini gitu ari geus der lah hanas teu miluan hanas aya ningali hadiah gitu nya tah ieu mah kapayuna mudah-mudahan ieu mah luar pangajak kangge kadulur-dulur seniman sisingahan utamina ulah genteng-genteng ulah potong nah, gitu cekolotnya mah ulah janti kasilih ku junti nyaman gitu tapi ulah salah Mang Emen ayeuna mah kudu ngindung ka waktu di bapak ka jaman nah, gitu lamun jaman keur kieu urang miluan gitu ulah singa memanukan bajuna sakitu rame nurutan urang teu bisa nyeun baju anu rame gagaduan kreatifnya nah, gitu. Urang tumpang ieu bagian gitu. Sisingaan budaya sukan, sorangan sukan taun hareupna singa dikenca alunggeun ka katuhu sanggap gitu atuh kreativitas anu aneh gitu tos siap lan tos abah tos siap per tos siap mohon sok atuh mangga urang dikawitan tina undian nu pamungkas nyaeta undian nomor 2 acarana dugikeun ka pamungkas ayeuna. Mangga dihaturan karengrengan ti Setiawargi anu alamatna di Desa Tambakan menawinya. Tambak Mekar Kawengku Kecamatan Jalan Cagak mani. Mangga dikawitan nyanggakeun. Kakungan dari sana dah tuturona.
warisan karuhun urang. Koda masih aku wah, tapi niat kedah tobat. Koda masih aku wah. Hari ini anu mawa jana dia gasan Mikael. Halo mata dan niat nada. Halo mata dan niat nada. Kaya aku malah seni malah para kuda
bunga dari sana datu turunan warisan karuhun orang. Dari hati pasti ngeri berapa dia pasti ngeri berapa
pendukungna.